Alhamdulillah, alhamdulillah, rabbil alamin. Ambil dari sana, dari pojok saya. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bittaqwallah wa taqullah wa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta al-arda bi nuri syamsika abada. Allahumma akrimna bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jannibna bil afiyah. Allahumma ij'alna waj'al awladana wa talamidana min ahli ilmi wa ahli wa ahli taqwa wa taj'alna wa iyyahum min ahli al-jahdi wa ahli al-ghairi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin amin amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qala al-mu'allif rahimahullah, faslun fi sholatil jum'ati. Saberesna urang ulas tentang kaifiyat atau tata cara sholat, baik itu sholat fardu ataupun sholat sunnah. Secara umum kaifiyatna sani baik. Oke, dari kaifiyat atau tata cara berkaitan salam sholat jamaah. Oke, ketentuan namun berkaitan secara urusan berjamaah, termasuk pantur di urusan berjamaah, yaitu tentang hukum rukhsah di Allah Subhanahu wa Ta'ala berkaitan dengan urusan sholat. Manakala orang berjalan di ayat hal-hal anu kira-kira emergensi, maka sholat itu bisa ditunda, baik bisa dihindarkan, bisa ditunda. Terus memakai jamaah terakhir. Namun yang perjalanan sholat itu benar di kosong, oke tidak. Maka yang paling praktis ke tempuh perjalanan itu adalah di kosong. Oke, dari tambahan di nama masalah hukum rukhsah, hukum kamurahan si Allah. Di perjalanan eta lain hukum menang sholat, tapi termasuk menang nunda puasa, menang batal puasa. Bukan lain lima, tapi di perjalanan itu kan. Tapi walaupun memang ayatnya wa semua khairul lakum, puasa lebih baik namun kuat kene. Umpama jangan kuat kami mau puasa lebih baik, aku menang dia hukum. Nah tentu puasa lebih baik. Tapi lamun geus karasa dina perjalanan letihna, hausna, capekna, cageuna karak buka lebih mah kene. Domen ke Jakarta bus niat di imah itu puasa. Baca berlaku perjalanan aja. Mau kita tetap walaupun seperti tadi dia hukum rukhsah hanya boleh menunda waktunya saja. Kali dina akhir kemudian malah urusan sholat di jamaah takhir, lamun urusan sholat di qashar, lamun urusan puasa di qada. Yaitu pamangkan minggu maridon aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Lamun sahabat jalan mana anu geuring atau nabi dina perjalanan kemudian tinggal ke puasa sabaraha poena fa'iddatun min ayyamin ukhra, sabada senggang pos lebaran sabaraha poe wajib diqada.
Tah ayeuna nginjak kana bahasan tentang sholat Jumat. Sholat Jumat sadayana urang mulas tentang sisi hukum jeung tata cara masalah sholat Jumat, di mana dia ngawali tentang fadilah berkaitan jeung poe Jumat malam Jumat. Saya Nawawi mengungkapkan di dia karena berdasarkan hadis oge di mana saur saya Nawawi yaumul Jumati afdalul ayyamin asbuhi. Pang abdolna poe saminggu eta 7 poe eta adalah yaumul Jumat, adalah poe Jumat. Pang bagus-bagusna mungguh Allah, mungguh Rasulullah, mungguh pandangan agama. Poe Jumat eta pang bagus-bagusna mana diantara sisi fadilahna yu'tikullahu fihi sitami'ati alfi hadikin minanari. Anu kahiji diantarana malam Jumat poe Jumat Allah eta ngabebaskeun hamba-hambana anu geus divonis neuk asup kana neraka jumlahna teh 600.000 tiap poe Jumat kata Nabi tiap malam Jumat. Dulu urang anu muslim anu aya imanan keneh anu tadi nama diponis karena neraka dicorek terjadi untungnya lupa dialaminya panjang umur mah Jumat terus berjalan, panjang alam mah ya panjang umur dunia Jumat terus aya, maka untung lupa dialami. Baju kurang kumaha manggih poe Jumat urang itu kalah penting, justru lebih berharga. Manggihan poe Jumat nu maot bae ge kahibaran ku kabarokahan ku padilana poe Jumat malam Jumat. Lamun urang nu ngamal kataatan dina malam Jumat dina poe Jumat tentu nilainya lain deui. Nilai ibadahna lain deui. Bahkan Kanjeng Nabi waman mata fihi utiya ajra syahidi. Sahajal ma'anu maut dina malam Jumat atau fi dina poe Jumat maka dijamin ku Allah eta jelema diasupkeun digolongkeun kana golongan jalma-jalma anu maot syahid. Syahid naon? Syahid akhirat. Kalau syahid aya 2, aya syahid dunya, aya syahid aya 3, aya syahid dunya, aya syahid akhirat, aya syahid dunia akhirat, gitu kan? Tanu maut dina malam Jumat mah lebetna kana syahid akhirat. Aya syahid dunia jeung akhirat, syahid dunia jeung akhirat mah nu maut di medan peperangan. Artinya syahid dunia akhirat kumaha? Naon hukum berkaitan jeung fardu kifayah urusan jenazah nu maut di medan perang mah geus teu berlaku. Geus teu kudu dipandian, geus teu kudu dikapani, geus teu kudu disolatan. Karena dunyana geus meunang jaminan syahid, akhiratna geus meunang jaminan syahid. Beda kelasna. Domeh ngomong syahid bising ieu doang. Dina pikiran urang nu maot dina poe Jumat malam Jumat, syahid eta dari solatan, dari pandian, dari kapani bising doang. Eta mah syahid dunia akhirat, ieu mah syahid akhirat. Mungguhin Allah, mungguhin Allah nu maot dina malam Jumat atau nabi dina poe Jumat itu dijamin maot syahid. Antara salat. Urang bicara ningali dina poena beulangan, urang kana ieu teh memang jaminan ti Allah di Kanjeng Rasul, kitu nya. Ya, jaminan ti Allah di Kanjeng Rasul terlepas eta mah sementara terlepas heula eta mah sementara daek salat eta nabi teu daek salat dan bicara masalah poe. Itu kan sampai bicara poe. Sebab dia jelema lahir, rezeki, jodoh, pakti bagja cilaka, pardes meunang atur poe. Manan kitu ge ieu jelema meureun ngedul salat karena lebih paehan poe Jumat ku Allah. Gitu.
Iya, ada sabenerna apa kita mah sabenerna kita tadi berbicara masalah waktu namun apa di masjid malam Jumat. Adapun bahasan anu lebih luas nama tentu tergantung amalnya. Cek si bos teh kumaha perbuatan. Itu kembali sanajan poe Sabtu sanajan poe Minggu ge ari amalna hade apa? Amalna yang ditentukeun ku Allah. Ieu menolongkeun ge padilah. Ari padilah eta bukan ketentuan anu pasti, hanya Allah anu berhakna. Ari ketentuan anu pasti mah siapa yang beramal baik cek Allah pama yakmal misqala dzarratin khairan yara wa may yakmal misqala dzarratin eta anu pasti bagus menang bagus goreng menang goreng terlepas dina poe naon bae dan alangkah lebih baikna deui beruntung deui sanggeus mah urang berikhtiar berusaha untuk meningkatkan ketaatan ibadah ke Allah geus mah urang maot dan dina poe Jumat luar biasa eta gitu ya. Ngan lamun aya di antara dulur urang tetangga urang warga urang anu maot dina malam Jumat anu maot dina poe Jumat geus sesuai jeung keterangan ieu bae husnudzon itu tak maksudnya ya, tapi jeung urang prinsip urang mah jeung motivasi urang mah kumaha mah. Tapi ketika aya dulu urang tetangga urang warga urang mau malam Jumat jeung poe Jumat eta kudu husnudzon ka Allah husnudzon ka jelema. Ulah kieu ngobrol gundreng balik nyolata eta teu disangkanya ya padahal mah tukang gawe paena punya Jumat. Eta berarti kan ghibah eta. Jadi geus pokona mau diomongkeun bae. Geus cukup bernyolatan teh khair geus. Nah eta makana urang ngaji begitu nya. Makana urang ngaji teh. Gitu nya. Urang mah sok hayang we tadi tuntutan. Geus bagus bae. Geus bagus bae. Ulah nya ada setenya malam Jumat malam poe Jumat luar biasa. Boga amalan anu teu kanyahoan urang hanya Allah anu berhak nilainya. Geus cukup sampai di dieu. Geus sampai di dieu. Ulah teu nyangkanya kitu nya ulah. Urang mah eta. Mimipina doang harus buntutan boleh tadi. Tuan pasti. Iya. Ya padahal mah cenah jasa popoe na urang atuh jeung urang ieu teh sabulung sadereng hayu ka mana-mana eta. Jeung urang sabulung sadereng ge bareng kok geus kamerakat Cileungeun. Ulah ka mana geus. Itu nu jelas Allah eta mereka istimewa ka eta jelema. Mauna di maotan dina malam Jumat atau dina poe Jumat sebab meureun tapi Pak. Lamun ieu jelema teh dina maotan malam Jumat poe Jumat ku Allah, bising-bising mah dosana ieu karena karunyakeun Allah. Kira-kira bakalna ngajarikeun khalidina fiha, ngajarikeun kekal dina neraka kulantaran Allah karunya ngahargaan kana kaislaman jeung kaimanana sehingga di maotan dina poe Jumat. Menang urang itu boga kahayang maot dina malam Jumat, atuh jelas dianjurkeun. Boga kahayang mah dina malam Jumat eta mah urang rek ngaranna kataatan urang teh terbilang orang soleh ataupun istilah biasa-biasa bae, maka urang kudu boga pertanyaan hate hayang maot dina malam Jumat poe Jumat. Hayang teu kira-kira? Hayang teu maot malam Jumat? Jumat di Suganda ya. Dan semakin cepat semakin lebih baik. Kumaha? Eta mah sensitif ka adet.
Ternyangkanya karena turun sasalasa langsung lolos baik. Bukan dari ngaji dulu ya, tapi Jumat kemana baik terpentingnya orang kaya orang maut dina malam Jumat dina poe Jumat. Kalaupun tidak orang maut dina malam Jumat poe Jumat, no penting orang maut nyandak iman sareng Islam dibarengan ku amal-amal kataatan ka Allah Subhanahu wa taala. Eta nu terpenting nama. Dieu nya ieu oge bagian daripada upaya urang ngumpulkeun kebaikan. Talabul ilmi, silaturahmi, itikaf di masjid, ieu teh cek-cekeun urang jeung engke sanajan teu dina malam Jumat poe Jumat urang maot, yakin sudah husnul khotimah. Kembali karena masalah malam Jumat. Wafi fitnatul qabri. Apa pengertian daripada syahid? Baik syahid dunia ataupun syahid akhirat ataupun syahid dunia syahid akhirat, secara umum pengertian syahid itu adalah wukiya fitnatul qabri, dijaga, disalametkeun, dikurangi, bahkan dibebaskeun tina fitnah siksaan alam kubur. Untuk paneta sebab lama kieu seringkali diungkapkeun manusia di alam kubur kumaha keur sakaratul mautna, sakaratul mautna kumaha keur waktu hirupna. Kuali leumpatkeun lamun ieu jelema diringankeun di alam kuburna, kadiduna ge otomatis ringan. Jadi lamun diibaratkeun di dunia teh mah jelema anu di alam kubur teh ibarat jelema anu karak non karak di BAP. Di ngaranna ditersangkakan atau diduga ku polisi ditewak. Nek di BAP diproses ditanya. Tapi lamun lulus dina BAP na ditanyaan anak adituna kemungkinan pasti lulus kan. Kemungkinan lulus. Itunya kumaha keur diproses awalna. Kaulah di alam kubur ge, mun maut malam Jumat poe Jumat itu dijaga ku Allah, dikurangi, bahkan dibebaskeun tina siksaan kubur. Artina di mana salamet siksaan kuburna, bebas siksaan kuburna atuh kadituna ge bebas. Jelema kumaha di dinya na ieu tah. Kumaha di dinya na, kumaha di alam kuburna. Sedangkeun pada alam kubur eta panjang. Alam kubur teh panjang, lamun umur dunia panjang kene terus wae. Mau nikmat-nikmat, mau laknat-laknat, mau keungeunah-ngeunah, keungeunah-keungeunah. Eta di alam kubur teh kesel mun deungeunah. Keselin boro-boro taat 60-an tahun, ratusan tahun, ribuan tahun ngantos maut dipayun, ieu lamun menang dina laknat Allah, disiksa Allah, keselin hayang geura kiamat. Hayang geura menang vonis di Allah. Gusti abdi teu kuat jadi siksaan bae kumungkar nakir. Can ponisan abdi sabaraha ratus tahun, sabaraha ribu tahun dina neraka, disiksa terus-terusan abdi kumungkar nakir. Sedangkan kedua hukum di dunia dipotong masa tahanan dan sebagainya dalam kubur mantu. Saya potong masa tahanan ke dalam kubur di dunia mah dikurangi dan dikurangi. Gitu. Tapi di situ mah di alam kubur eta termasuk karena ponis akhirat kan itu. Eta kesel ngurang hayang urang kiamat. Gitu, hayang urang kiamat. Makana Nabi ngadaoh irhamu mautaku, karunyahan jalma-jalma anu tos maraot di antara anjeun. Kalimatna bisolati atau bisolakoti wa ilam tastati babi rokatai. Cekangjin Nabi karunyahan jalma-jalma nutos manaot di antara anjeun, yaitu kumajalankeun sholaqoh lamun mampu. Sholaqoh relatif, doa sebaik-baiknya pemberian kan gitu. Lamun teu mampu sifat kubarakah sholaqoh, wayang kanjeng Nabi sholat lah 2 rakaat. Karena sholat hadiah, eta asupna kana sholat hadiah, eta nah hadiahan jalma-jalma anu tos mau. Ada sholat hadiah asupna kana bahasan sholat geus kabahas mah, yaitu asupna kana golongan sholat sunah mutlak. Artinya tidak terikat waktu, kapan saja
urang ingetna senggangna urang hayang ngalaksanakeun salat hadiah pek laksanakeun kitu bapak urang salat hadiah dulu urang tos diheula salatan hadiah doana saat salat hadiah Allahumma ja'al Allahumma ja'al wa awsil sawaba hadihi sholata ila ruhi. Jadi bisa bahasa Arabnya itu sholat ya Allah ganjaran sholat abdi teh muga dialirkeun dikirimkeun dihadiahkeun ka ibu abdi atau bapak abdi gitu nya. Sementara eta ya dina bapak urang dulu urang ya bagusna mah kabeh muslimin muslimat adalah urang bae urang gitu. Karena naon ketika eta si nongelang ahli kubur teh tadi dia umpama urang lain suudon keur disiksa ku mungkar nakir ketika meunang pamdoa nu hirup dieureunnan siksa ngadoa deui eta mugas mananaot teh muga Gusti jadi keur disiksa teh kunaon sababna cenah aya anak anjeun cenah aya icu anjeun anu ngadoa anu watir ka anjeun ku doa muga Gusti hujan teh panjang umur anak abdi panjang umur icu abdi panjang umur barokahkeun hirupna geus teh ulah waka kiamat supaya abdi aya nu ngadoakeun kitu. Eta ahli kubur sabab abdi can puguh lamun diponis ngabugus dican puguh ka neraka kana surga geus tiis-tiis abdi teh di alam kubur kitu. Eta diantaranya dijaga ku Allah, diselamatkan ku Allah, bahkan dibebaskan tina fitnahna alam kubur. Hari fitnah alam kubur itu adalah wahia su'alu, yaitu pertanyaan pasukan mungkar nakir. Jadinya apa? Jelas tina hadis sahihna apabila mana 7 langkah orang anu ngiringkeun jenazah, 7 langkah tos ninggalkeun pakuburan, mulailah dirinya awal proses malaikat mungkar nakir. Makanya kunaon dikelah ku ulama-ulama, ku ulama-ulama NU terutamanya, ku ulama-ulama NU eta sok ngajikeun di kuburan. Sabaraha urusan ngajikeun mah nyampe bae ganjaran mah di imah ge. Dikelahna naon tadi? Begitu naon ngabri ka kuburan. Ieu lain bentuk anjurannya. Hanya orang yang menganalogikan kita mengajikan di kuburan gitu kan, lain bentuk anjuran. Jadi begitu mati dan tergenjana ke kuburan, ya bang tadi cek keterangan anu sahihna 7 langkah anu ngiringkeun ninggalkeun kuburan mulai diproses mungkar nakir. Ieu mah saparona ninggalkeun maneh di kuburan langsung disambung ku maca Quran. Berang penting 24 jam teng anakna teng incuna teng sakeluargana teng tatanggana wargana teng kita santri. Nah, maka ngakuran karena kias hadis anu tadi sehingga teu geura nanyaan. Mungkin nakir barang nomor wae kene nungguan mungkin nakir teh. Ya, tapi kan walaupun cek akal tadi memang keterangannya gitu 7 langkah anu ngiringkeun kan itu. Makanya kunaon diupayakeun eta ulama-ulama anu diantarana kiai-kiai di urang nu bareto ngajikeun di kuburan eta aya nama nilai tambahna dirinya unggul. Dirinya unggul nilai tambah. Ari muji masalah bacaan marek di kuburan ge tetep nyampe. Gitu. Mudah eta ngajikeun anak-anak incu urang, santri urang, murid urang, keluarga besar urang. Rada-rada kira-kira lamun anggota keluarga teh sepakat sudah ngajikeun karunya ka kolot urang, karunya ka dulur urang, urang ngajikeun di kuburan, rada mantep eta keluarga. Kamu doa kitu tah. Jadi cuma pertanyaan rek bertahan berapa lama ada di kuburan ka ngajikeun. Nah gitu. Laju akhirnya berpikir dia, untungnya membuka duit mah, tinggal mayaran jelema bae standby. Akhirnya kadinya sok bae cuma naik sabda bisa merakaru, gitu kan? Ieu mah nisbat urang hirup nya, lain dalam hati urang berpikir ketika urang maot ge bae diajikeun ku hirup, diajikeun ku anak jadi salah urang berpikir tadi urang mah kudu boga bekal.
soal hidup kesan geus urang kontrak ngiriman teu masalah karena urang geus loba bekalna. Ngan urang sebagai anu hirup mah kudu karunya lah karena butuh bekal pangiriman gitu. Jadi cara berpikirna nempatkeun beda-beda. Lamun urang posisi sebagai anu bakal ngalaman maut ieu maka kumaha carana memperkerjaan maut kumpulkeun bekal salawaloban supaya teu butuh kana pangirim gitu kan. Ngan lamun anu tos manana teh urang kudu berpikir karunya amat aya ngiriman gitu. Lianna ada masuali aslan khosin bil ambiya. Terus pengertian anak dibebaskan tina hisaban alam kubur dan naon ceritanya. Jadi awas lamun urang ngadenge kalimat sahih eta diringankeun dibebaskeun tina pertanyaan hisaban alam kubur. Lain dalam arti bebasna sakumaha para nabi jeung para rasul. Ari para nabi para rasul mah memang bebas murni bebas murni ceritanya deui para nabi jeung para rasul. Ari potongan urang ngan kalimat mun ngadenge bahasa dibebaskeun sabenerna ngan diringankeun gitu tah. Sebab ari nu ngaran teu ditanya sama sakali mah khosin bil anbiya itu khusus para nabi dan para rasul ditanya deui. Orang dalam ini termasuknya. Mesti mau ditanya dulu ya orang dalam. Dia ahli ulama apa? Kelas kiai teh secara syariat. Kelas kiai teh, kelas ustaz sahabat tetap ditanyakan kumaha kualifikasina. Kumaha kelasna. Lamun eta kelas teh dekat orang luar biasa, lalu pertanyaan dia. Ringan di antara lamun malam Jumat poe Jumat tadi teh diringankeun ku Allah Subhanahu wa taala. Jadi SOP nama urang mah secara umum pasti ditanya. Ngakira lah pertanyaan eta polisi newang urang, ngan eta polisi babaturan urang kira-kira. Lamun proses urang kira-kira sakejam kabatur atau napi beda kira-kira perlakuanna. Beda lah, karena wauh tadi akrab sanajan pun pada dosana teu wauh ieu jelema ya ka polisi boga salah ditewak urang wauh TS jeung eta polisi ditewak sama-sama dosana mah tapi perlakuan pasti beda. Itu beda badan kecil kitu deui mungkar nakir ge atas izin Allah Subhanahu wa taala maka pasti dibedakeun. Makanya malaikat mungkar nakir itu nisbatna kana jelema anu memang dihisab bener-bener di alam kubur. Dina anu dengan ngaran menang rek-rek menang nikmat katana berek nu diringankeun di alam kubur mah ngaranna lain malaikat mungkar nakir, malaikat basyir. Malaikat basyir ari mungkar nakir mah tampangna bosongo itu mungkar teh. Tampangna bosongo, ngomongna kasar gitu kan. Sampai diceritakan dina sahiran alam kubur teh ibu bisa hafal tuh. Barang jol mungkar nakir mariksa baringan gilir. Nah, ibu-ibu kan sok pinter nyanyi eta mah. Nah, jadi ari kana jelema anu bagus mah maka eta mungkar nakir teh romana beda, bahasana beda. Itu perlakuannya beda. Walailatul afdalul layali kitu deui. Tadi poe Jumat lebih baik daripada saminggu, daripada 7 hari. Walailatul kitu deui malam Jumat oke lebih utama daripada 7 malam tadi. Ba'da lailatul qadari perbandinganana urutanana sanggeus Lailatul Qadar. Berarti mulai bertanya, bagus mana malam Jumat jeung malam Lailatul Qadar? Namanya gitu kan? Bagus mana malam Jumat jeung malam Lailatul Qadar? Bagus Lailatul hari Jumat masa minggu sakali ayana, Lailatul Qadar masa tahun sakali ayana. Secara global Allah nyebutkeun dina Lailatul Qadar mah khairun min alfi
sahih kurang lebih nilai keutamaannya sebanding bahkan lebih baik daripada 80 tahun kurang lebih. Itulah penting masa umur hidup kurang, umur umpama orang nyampe 80 tahun. Sarua 82 tahun kurang bejat, brengsek, bejahat, pas mangih Ramadan menang padilah Lailatul Qadar terakhir kalina 83 tahun deh. Maka umur kurang 82 tahun saja sakuang brengsek ke Allah khairun lebih baik. Khair masih khair 80 tahun deh dihitung baik kabeh ku Allah Subhanahu wa taala. Cuma orang tanya umur orang nyampe 9 tahun. Lamun dia baca Allah dia nyampe 80 tahun. Geus kayak bae di 10 tahun terakhir urang bener. Gitu tah. Cuma kita mau urang ke umur teuing manggih urang itu Ramadan hebat gitu. Nah hayang mah manggih betulan. Coba urang Ramadan geus kalewat teh pagi urang Lailatul Qadar kan gitu. Maka perbandingannya jauh 83 tahunan dina satu sementara poe Jumatna malam Jumatna kan dina setiap malamna jeung setiap harina 24 jam itu Allah ngamardekakeun jelema tina neraka teh ngan 300.000. Ari dina Lailatul Qadar kumaha? Dina Lailatul Qadar mah Allah ngamardekakeun hamba-hamba nu mutos diponis tina neraka per jam di awal Ramadan. Per jam di awal Ramadan sedangkan per jamnya itu 700.000 di Ramadan. Per jam nambah dibandingkan jumlah 600.000 per jam di Ramadan mah membebaskan di neraka 700.000 beda duit. Maka lamun dina Lailatul Qadar mah tah ngamardekakeun Allah ngitung di awal Ramadan lamun sapoe 24 jam 24 kali 700.000 sedangkan Lailatul Qadar itu masyhur ulama sepakat tina akhirul asrul akhir 10 akhir Ramadan hitung tina 20 hiji sampai ka 30 berarti 20 poe lah 20 poe kali 24 jam kali 700.000 perbandingannya jauh tuh. Kemudian sanggeus Lailatul Qadar urutan berikutnya adalah wa Lailatul Qadari afdal min Lailatul Isra bin nisbati lana amma bin nisbati li sayyidina Muhammadin kepada Lailatul Isra. Terus perbandingan antara Lailatul Qadar jeung malam di Isra'keun anak Kanjeng Nabi. Ieu mah aya dua. Lamun nisbat ka urang perbandingan antara Lailatul Qadar jeung malam Isra Mi'raj Kanjeng Nabi jelas lebih istimewa Lailatul Qadar kene. Meskipun dina Lailatul Isra Mi'raj Kanjeng Nabi menang parentahan anu jadi menang parentahan anu jadi kepalana anu jadi sumberna anu jadi pokokna ibadah yaitu salat. Nah, tapi nisbat ka Kanjeng Nabi Muhammad mah malam Isra Mi'raj itu lebih tinggi derajatnya dibandingkan di Lailatul Qadar. Namun sakabna sebab malam Lailatul Qadar mah bagi Nabi Muhammad mah kumaha teu istimewana panggih berharapan jeung Allah Subhanahu wa taala. Suatu keistimewaan anu teu aya bandinganna ketika seorang hambana rek nabi rek rasul rek jelema biasa ketika panggih berhadapan jeung Allah Subhanahu wa taala. Kalimatna pandina sok didenge kadenge teh urang dina maulidat teh pamangkana minkum yarju liqa'a pamangkana yarju Allah wal yaumal akhir. Barang siapa yang menghendaki punya cita-cita keinginan hayang papanggih jeung Allah payan amalan sholih maka hendaklah beramal sholeh. Begitu. Jadi itu nangarana resepna kuncina hayang papanggih jeung Allah teh kudu beramal sholeh heula urang. Kanjeng Nabi belum wafat sudah bertemu jeung zat Allah Subhanahu wa taala.
Nah ulah dibayangkan bertemu seperti apa dan bagaimana, karena itu kelasnya geus lain dari bahaskeun secara syariat dan akal. Geus ieu mah urusan mukjizat. Makanya dina masalah Isra Mi'raj teh aya bahasa ulama lamun eta mukjizat kabeh para nabi jeung para rasul satu kedahsyatan anu di luar logika, maka teu aya bandinganna jeung mukjizat nu dipasikeun ka Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Muhammad mah Isra Mi'raj. Atamil mukjizati Isra Mi'raj itu pang istimewa-istimewana, pang dahsyat-dahsyatna mukjizat. Maka bagi Kanjeng Nabi Muhammad mah Lailatul Qadar itu kelasna di bawah malam Isra Mi'raj. Bagi urang mah umatna karena urang dengan ngalaman perjalanan Isra Mi'raj, karena dari sisi fadilah hukum Lailatul Qadar lebih baik daripada malam Isra Mi'raj. Kemudian dari amma bin nisbati li sayyidina Walailatul maulid syarifi afdalu min lailatil isra'i wa lailatul qadar. Kemudian dibandingkan jeung malam hari kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibandingkan jeung tadi malam Lailatul Isra, malam Lailatul Qadar, malam Jumat, bagus mana? Maka di dia disebutkan ku Syekh Nawawi berdasarkan hadis dan namanya cariyosan-cariyosan para ulama, malam kelahiran Kanjeng Nabi itu jauh lebih baik dan istimewa dibandingkan malam Isra Mi'raj, malam Lailatul Qadar jeung malam Jumat. Malam kelahiran Kanjeng Nabi karena saumur dunia sekali. Saumur dunia dijieun ku Allah sampai kiamat kan sekali hari kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad. Gitu kan? Malam Lailatul Qadar tiap tahun, malam Jumat tiap minggu. Kan itu. Nah, malam Isra Nabi Rasul saja ke Isra, nanti sabuma Isra Kanjeng Nabi Muhammad. Mi'raj Nabi saja nanti sabuma Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad gitu. Maka nanti saumur dunia, nanti saumur ngaranna Nabi dan Rasul itu, tapi urusan eta mah ngaranna urusan Nabi hari kelahiran Kanjeng Nabi mah ngan sakali-kali terjadi. Jeung naon deui mantap lebih istimewa dibanding jeung malam-malam anu saja, karena anu ngajadikeun sabab sagala perkara, sagala urusan, sagala bentuk jeung benda, jeung sifat, jeung warna, jeung sagala macam moal aya eta kabeh ge lamun teu aya hari malam hari kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad. Dina hadis qudsi jelas laulaka ma khalaqtu aplaka. Di hadis qudsi Allah ngadawu, kalau andaikan aku tidak menciptakan engkau Muhammad, maka lama khalaqtul aplak, maka aku pun tidak akan menciptakan seluruh makhluk Allah. Jadi cek Allah aing kamu tidak dia ngomong apa yang saja. Maka kulantaran ayat Kanjeng Nabi Muhammad jadi ayat segala perkara, segala urusan, segala bentuk, benda, sifat, warna dan sebagainya. Lamun Allah menghendaki ngayakeun Kanjeng Nabi dina malam kelahiran malam Senin teh, dengan Senin teh, maka saja moal aya, urang ieu moal aya, adat ieu moal aya. Sanajan pun secara urutan secara nasab Nabi Adam manusia pertama. Tapi jauh-jauh hari, jauh-jauh bulan, jauh tahun sebelum Adam diciptakan, ternyata Allah punya skenario dan punya punya rencana. Allah nyieun cahaya di pagi eta sababaraha macam cahaya, termasuk di antaranya cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dipeureun ku Allah cahaya Kanjeng Nabi Muhammad. Hingga dina senamera pas dina skenario Allah Subhanahu wa taala, kemudian eta skenario cahaya Nabi Muhammad teh begitu Allah menciptakan Nabi Adam, diteundeun lahirna cahaya di Nabi Adam. Dan itu diteundeun cenah ge dina malaikatna Nabi Adam. Ya malaikat kunaon ayeuna dibarui bae begitu. Mabaranis bae malaikat koreng dina walikatna ieu aya Nur Muhammad.
Jeung Allah mengadam karena dina buri anjeun teh aya nur kakasih aing anu bakal jadi nabi akhir zaman, teu aya deui nabi saneusna jeung teu aya bandinganna di antara para nabi jeung para rasul saha Gusti, yaitu Nur Muhammad. Waduh Gusti, kami mah hayang amat ieu ningali, hayang amat ieu teh malaikat ulah dibulieun hayang dihareupeun dipindahkeun ka lantaran cenah kitu teh caritana. Barang dipindahkeun ka lantaran malaikat pindah ka polis kabeh ngahormat cahaya. Gusti abdi teu ngeuleuh jeung kana cahaya. Coba diteu cenah dina curug Nabi Adam. Itulah salah satu hikmahna deui di antarana ketika urang tasawuf, salah satu hikmah ketika urang tasawuf eta urang ngadrakeun curug illallah bari teu eureun sampaikeun innaka hamidum majid. Sebab ketika wa asyhadu alla ilaha illallah sunah digerakkeun kemudian wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, seolah-olah urang memposisikan diri sebagai Nabi Adam, seolah-olah ieu Nabi Muhammad, seolah-olah ieu Nabi Muhammad aya dina curug urang. Itu Pak. Jadi rasa deket urang teh jeung Allah rasa deket, jeung Muhammad rasa deket. Itu makanya hari kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad itu jauh lebih istimewa dibandingkeun jeung anu sejenna, sebab anu ngajadikeun sabab sagala perkara, sagala urusan, sagala warna, sifat dan sebagainya. Li annaha asluman moal aya Lailatul Qadar. Ya Lailatul Qadar mangsarean Kanjeng Nabi Muhammad. Moal aya malam Jumat istimewa, yaitu malam Jumat poe Jumat syariat Muhammad. Dina nabi-nabi sebelumna, rasul sebelumna tidak ada perbedaan itu antara malam Jumat. Malah di zaman Nabi Musa populerna hari Sabtu. Dibandingkeun dina Al-Qur'an ashabus sabti teh ya, ashabus sabat. Dina poe Sabtu itu karena kita hari nanggaran hari istimewa ku Allah teh kita hukum ibadah dong poe Jumat we gitu lah. Dong Jumat Pak, teu beunang jual beli, teu beunang beraktivitas anu sifatna dunya lain butuh amat mah gitu kan. Demi nafkah keluarga areta mah geus cukup mending keneh Jumat mencicing di imah. Engke palebah Jumatan supaya urang teh yakin bisa Jumatan. Gitu ya mah kadu kacukupan gitu kan kacukupan. Eta teh naon bari kasar penting Jumat kalaksanakeun teh naon intina mah teu beunang kasar bisi sampai ninggalkeun Jumat. Gitu kan. Gitu nya. Teu beunang tadi mah poe Sabtu ge gitu. Sehingga ashabus sabti eta diriwayatkeun karena ieu teh ngalanggar larangan Allah poe Sabtu anggur ngalalau. Gitu. Agar anggur ngalalau kumaha akhirna karena ngalanggar parendahan Allah, ngalanggar larangan Allah teu beunang liar, ngalanggar parendahan Allah kudu ngamuliakeun poe Sabtu, kemudian anggur ngalalau sifat duniawi, kemudian kumaha Allah akibatna pamasyahud iradatan khosihin. Kemudian disalinglah ku Allah eta jelema-jelema anu ngabangkang teh jadi monyet. Dibalik ke jeung teori Darwis. Teori Darwis mah jelema tina monyet, padahal mah monyet tina jelema gitu kan. Coba pilih mening manusia tina monyet apa mening monyet tina jelema? Sebab lamun urang tina monyet secara umum berarti manusia itu hina kabeh. Termasuk Kanjeng Nabi Muhammad, termasuk Nabi Adam. Tapi kulantaran manusia tadi teh anu sifatna makhluk Allah anu paling istimewa dibanding makhluk sejen termasuk malaikat bagus keneh manusia. Cuma manusia anu bisa ngajaga harga dirina, anu ngamuliakeun dirina bakal jadi mulia, sementara manusia anu teu ngahargaan dirina, anu teu ngayakeun kana dirina bakal jatuh. Ya. Jeung Allah bersumma wadannahu asfala safilin. Eta mah Allah geus nganggaran geus garis bae laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Manusia mah bagus. Kemudian asfala safilin tadi di zaman Nabi Musa aya disalin jadi monyet. Nah di zaman Nabi Musa mah memang secara umum naon bae eta nu ngalanggar larangan Allah, parendahan Allah langsung
langsung adabna dibuktikan. Itu lamun kira-kira diulang udah Jumatan disalin jadi naon jadi bangkong tah jadi naon tanya gitu. Aku bapak Agus gitu nya. Makana geus dibedakeun dina naon ngaran di antara ge itu ge berkah naon ngaran penawaran Kanjeng Nabi Muhammad ke Allah ketika Kanjeng Nabi Muhammad naon ngaran menjelang wafat. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Eta ketika menjelang sakaratul maut Kanjeng Nabi menjelang wafat minta keringanan kalau Gusti umat abdi mah ulah bawa umat baheula. Abdi meuteuna naon siap wafat ayeuna ge lillahi talangan abdi mah hayang nyawa aya umat abdi ge jaga kumaha tah. Jauh umat abdi bakal teh macem-macem. Aya nu umat Nabi Musa nu tadi teh dina ngalalorakeun poe Jumat. Aya nu ngaranna doa umat Nabi Musa anu naon ngaranna pelit anu teu zakat dan sebagainya. Ubah lah abdi mah wayahna eta umat abdi nu kumaha macam ke sanajan goreng sanajan loba salae la tuahidna inna sina wa akhtana ulah ditimpakeun siksa di dunya. Ulah ditimpakeun mun bisa mah hampura. Hebat Nabi Muhammad neuk wafat ingat ka umatna potongan urang masih dipikiran ku Kanjeng Nabi Muhammad mah. Gitu nya sehingga urang sarebu salah sarebu dosa loba karuksakan loba aib loba celah dina diri urang masing-masing borong dijadikeun siksa ku Allah di dunya ieu sehingga nu nyaho kitu aya hanya Allah tahu kana kagorengan urang paling ala kadarna nu kadua pamajikan nyaho kana kagorengan urang tapi bisa bener pamajikan ya nu sapenuhna nyaho kana kagorengan urang mah adalah tapi tetap ku Allah ditutupan anta satarul ghuyub engkau adalah maha menutupi segala kekurangan dan celah untuk jalan dibolehkankeun ku Allah kakurangan urang kasalahan urang dosa urang aib urang cenah diaparkeun eta dosa jeung kasalahan urang ieu ditutup mas di kanjeng mati pinuh ku dosa urang ngan kana ku Allah ditutupi berkah minta keringanan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk urang jadi umatna. Makanya kan tadi dia dampak nah ketika memang Nabi Muhammad itu minta keringanan ke Allah Subhanahu wa taala dampak ke umatnya saking kamunahan baru lain lalu biasa kan jelema melakukan nahan terlena naon ge sok tinggal di anak kurang lamun kurang di nanggar dicukup fasilitasna otakna kurang pati jalan gitu keluarga urang lamun cukup di istilah fasilitasna kurang pati jalan otak itu karena terlena teh nanawi urang ge lamun kira-kira cukup mah nanawana terlena sehingga kulantaran dicukup urang ku Kanjeng Nabi Muhammad dijamin ku Kanjeng Nabi ngarasa cukup ku poe Jumat bae ge urang lamun meunang padilah ngabis beres ku poe Jumat bae teh kudu pangajikan ieu bae ge urang beres kudu pangajikan ieu poe Jumat doh kade beres gitu kan. Seksa Kanjeng Nabi manita bola sahaja mangageser ti imah ngalengkah lihat alamal imah kahiji tempat tujuanna rentengan ilmu gubiro lahu qabla ayah bercanda kancana wacan diujuk kacancana dingin ke tempat pengajian memeh ngalengkah terus dihapura dosa-dosa di imah keneh tadi komo disampaikan ieu Pak cukup sakitu ge tah kana saking geunahna terlena urang teh kana kamanisan anu keringanan ti Kanjeng Nabi Muhammad gawat tapi lah itulah istimewana tamatan awal qaraati lailatul maulid wa lailatul isra'i lailatanil mayyatan lailatul wa muridah urang rek mengerake Jumat itu jadi kadinya heula jadi kita pakai gitu tah nya jadi malam Jumat malam Lailatul Qadar susunan kan malam Lailatul Qadar bagi urang, malam Isra bagi Kanjeng Nabi Muhammad, bagi Kanjeng Nabi Muhammad, kemudian malam kelahiran Kanjeng Nabi Muhammad itu. Jadi itu mungkin salah satu motivasi. Nah, ketika orang teh ngayakeun Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makanya sering dina Maulid itu kan hadis Nabi keutamaan laulaka lama khalaqtu hadhil afla. Lamun Allah teu nyiptakeun Kanjeng Nabi Muhammad moal nyiptakeun sagala-galana.
Orang sebagai bentuk syukur ke kanjeng Nabi Muhammad, orang mengeling atau Nabi memperingati hari kelahiran kanjeng Nabi Muhammad itu salah satu motivasinya. Walaupun kita entah lebat nama karena muamalah, entah lebat nama karena ibadah, entah lebat nama penting dirinya teh aya sisi baik. Nah, gitu nya. Tapi henteu ngagicrok dina realna. Bila kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.